Kupingkeun sadaya paslun ieu di pasar. Wa aksarul khalqi fi hadil azman qad nabadu kitab Allah wa sunnata rasulih sallallahu wa ra'ahum dhikriyan. Wa zahadu fi ma fihima minal ilmin nafi wal amal bihi washtaghalu bididihi minal majallat war radiyat wa ma yaltahiqu bihima min al-lahwi. Ceuk hiji keterangan deui wa aksarul khalqi fi hada zaman qad nabadu kitab Allah wa sunnata rasuli wa ra'ahum dhikriyan. Lolobana makhluk di zaman ayeuna teh nu ngaran ieu kitab mah tos 100 tahun kepengker. 100 tahun lah pesan kepengkernya. Zaman ayeuna ceuk nu ngaran ieu kitab lolobana makhluk teh geus ngabuang Quran jeung hadis ka belakang. Jadi sanes Quran dialungkeun sanes disimpen nagalar. Disimpen aluhur lemari jadi Quran teu dibaca, hadis teu dibaca. Wa zahadu fima fihima. Hartosna wa zahadu fima fihima teh ngarasa zuhud, ngarasa cukup, ngarasa cekap teu kudu apalah, cekap teu kedah ngartos, teu kudu nyaho naon eusina Quran hadis teu kedah cekap. Tah ngalap cukup karena perkara nu aya dina Quran hadis teh maksudna lain ngalap cukup digeluti, lain ngalap cukup dimuhit, dipelajari, ngalap cukup teh teu hayang nyaho naon eusina Quran, naon eusina hadis. Wa aqbalu ala didihima. Lolobana jelema di zaman ayeuna teh menghadap kana lalawanan Quran hadis minal majalat wal jaroid. Majalah-majalah dibaca, jaroid surat kabar nu bohong dibaca. Majalah loba bohongna, surat kabar koran loba bohongna dibaca, Quran anu loba bener anu bener kabeh, hadis bener kabeh teu dibaca. Tah pikiran ku sadaya ari urang maca berita-berita dina YouTube atau maca berita-berita dina Quran hadis. Jadi lamun ngadengikeun berita dina Quran hadis mah hate teh caang, hate teh tenang, hate teh cekas, hate teh ceria. Diganyar ongkoh cahayaan ongkoh da loba maca berita dina Quran, loba maca berita dina hadis. Coba berita dina Quran. Kieu berita dina Quran ieu. Cek Allah na Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Tah berita tina Quran. Hei eling-eling jalma nu beriman, kade anak maneh jeung harta maneh ulah mopohokeun tina dzikir ka Allah gara-gara neangan beas jeung anak pamajikan, gara-gara hayang ngumpul-ngumpul harta benda nepi ka poho berjamaah salat, poho berjamaah ngaji, tak ulah kitu euy. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Saha jelema kikituan migawe nu kitu, migawe poho ka Allah gara-gara harta benda jeung gara-gara anak pamajikan, fa ulaika humul khasirun. Nu kitu teh jelema rugi, ceuk Allah rugi, nya geus rugi. Dan nu nyieun rugina Allah, nu nyieun urangna Allah, mun ceuk Allah sia rugi, pasti rugi. Atuh sieun disebut rugi teh aneh. Astagfirullahaladzim, tak berita na Quran, berita na hadis, berita na hadis. Jadi hadis Nabi masihan berita, masihan cerita, masihan kabar. Cek Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saha jelema naik bobo maca kieu tah dikempelkeun panangan dua. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tiupkeun we. Tak kana ieu tah usapkeun kana sirah.
cahayaan cenah badanna jeung hatena terus ditebihkeun tina pirang-pirang balai jeung musibat nu paling penting paling hebat mah dihampura dosa. Geus nyaho geus ngancan keneh suganda ari abdi mah encan ari inget ai bapak-bapak jigana sarua eta teh berita ti Kangjeng Nabi dihampura dosa apaan caang hate caang badan disalametkeun da pirang-pirang fitnah da pirang musibat. Jalema anu sieun ku corona kudu sieun ku Allah mun hayang diraksa tina virus wabah virus corona sok amalkeun naik sare teh kitu pan disebutkeun ge dijaga tina pirang-pirang musibat jeung balai. Jadi sok dipopohokeun kabar ti Allah kabar ti Rasulullah sok dipopohokeun berita ti Allah berita ti Rasulullah jiga-jiga teu percaya nepikeun ka aya jelema sieun ku corona maotna mah tabrakan nya maotna mah ku tabrakan lain ku corona berarti maot teh lain ku corona. Aya anu syariatna tabrakan, aya anu syariatna teh ragrat, aya syariatna nyeri beuteung, aya syariatna kanker. Jadi macam-macam syariat tetep anu ngamaotkeun Allah, nu nyambut nyawana Ajrail sababna ku Allah keneh. Tah jadi paham ayeuna mah berita ti Allah. Kunaon? Masih kena poho berjamaah salat, poho berjamaah ngaji gara-gara neangan duit, gara-gara neangan harta benda. Pan eta cek Allah subhanahu wa ta'ala la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah teu meunang mopohokeun ka maneh kabeh teu meunang ngalaleykeun ka maneh kabeh teu meunang menyibukkan kepada kamu sekalian amwalukum harta maneh nepi ka poho ngaji poho berjamaah salat wala auladukum gara-gara ngurus anak nepikeun ka bingung hari depan bingung masa depan anak bingung hari depan anak anu mana bingung masa depan anak ari masa depan sia diantep aneh masa depan anak di pikiran masa depan urang bapakna diantep ai urang masa depanna iraha cenah urang mah geus aki-aki masa depan teh eta asup ka jero kubur tah palebahna sareng kedong eta masa depan mimitina pan aki urang ini geus maot aki abdi ayeuna geus lami maot geus hampir 40 tahun aki abdi aki neng geus maotna geus hila di jero kubur keur naon ayeuna aki abdi neng abdi geus hila tah ayeuna teh keur narima balesan mun sae dibalas sae mun awan dibalas awan itu masa depan tah aki urang uyut urang bau di jero kubur geus lila cicing di jero kubur nepikeun ka beak tulangna aya keneh eta teh ngan eueuh teh tulangna aya keneh makhlukna mah aya keneh eta teh urangna teh aya hirup di alam barja ai tulangna geus teu aya urang mah aya keneh narima balasan sae narima balasan awan tah ayeuna aki nini uyut bau nunggus maot geus lila cicing di jero kubur nungguan akhirat urang mah nungguan akhiratna di dunya tong dianggap sepele eta masa depan aki urang ayeuna keur masa depan di jero kubur. Ai disangkana masa depan teh keur hirup lain masa depan mah geus asup kana sareng kedong bejakeun ka tatangga bejakeun ka anak pamajikan bejakeun ka dulur ka masyarakat bejakeun ka aparat pemerintah punten bapak ibu sadayana masa depan urang teh di mana asup kana sareng kedong apakah sudah siap kita menghadapi orai nu ngaranna Sujaul Akro apakah urang geus siap menghadapi kala nu bakal nyocok di jero kubur apakah urang geus sanggup menghadapi malaikat munkar nakir encan sanggup moal sanggup mun teu dibekalan ti ayeuna mah ta ayeuna ceuk ieu kitab Dawaul Qulub halaman 239 nyarioskeun lolobana makhluk di zaman ayeuna miteun ngabuang Quran hadis ke belakang hartosna teu diliuk-liuk acan komo dibaca wa zahadu bima fihi ngalap cukup geus teu hayang nyaho aing mah isi Quran hadis eueuh sumanget eueuh cita-cita hayang nyaho eueuh hayang ge eueuh wa akbalu ala didima menghadap kana lawan Quran hadis nyaeta minal majalah tah tina pirang-pirang majalah wal jaroid teh surat kabar wal radioat jeung pirang-pirang radio baheula mah radio ayeuna meureun kabar berita
Tah kabar berita anu aya dina media massa teh lolobana mah bohong. Ari anu aya dina Quran hadis lain lolobana kabeh ge bener. Kunaon belot karena berita-berita dunia nu bohong. Aya anu aneh teh berita akhirat jeung berita dunia. Aya anu aneh tapi teu percaya dipopohokeun. Contoh nu bieu we mun hayang dihampura dosa jeung hayang dijaga ku Allah eta baca kulhu palak binas tiupkeun kana dampal panangan duanana diusap-usap. Kitabna teh targhib wa tarhib jeung syarah sapina. Kanjeng Nabi mun naik bobo kikituan, tak urang ge kudu kikituan, bejakeun kabatur kabeh supaya kikituan ameh nurutan ganjaranna jang nu ngabejaan. Eta berita tina sapina. Berita tentang lagi batahib hadis Nabi bahwa Kanjeng Nabi menek bobo maca kulu palak binas ditiupkeun kana dampal panangan dua diusapkeun ka sekujur badan aman tenang insyaallah. Abdi mah geus ngasaan, abdi geus ngalaman aya nu ngancam geus ngalaman geus ngasaan aya nu ngincer tapi lepas deui ku berkahna eta nyungkeun ka Allah pangjanji teh padahal ngeunah teh ayeuna rumasan ayeuna baheula mah teu karasa teu kanyahoan. Contona tah alhamdulillah wasyukurillah. Jadi wayahna anak incu urang hade Quran hadis pelajari, urang ge sami Quran hadis pelajari. Lain ulah maca majalah jeung maca koran. Koran ge nu aya manfaatna, majalah nu aya manfaatna wios. Ieu mah keur nyaritakeun kunaon Quran hadis diantep, ari majalah anu bohong jeung koran nu bohong dibaca.